Allah Subhanahu wa taala mewariskan tentang ayat-ayat khitan. Tsumma auhayna ilaika an tattabi' millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Nah, ulah ningali tina perjalanan khitan. Pertama kali anu ngalaksanakeun khitan motong kukuncuk bobogaan lalaki. Anak urang teh adalah Nabi Ibrahim alaihi. Nah, geus eta hukum khitan teh hukumna sunnah anu dibukukeun bahkan bisa jadi nisful wajib. Sunnah yang mengikuti daripada perjalanan Nabi Ibrahim sallallahu alaihi wasallam. Ketika Allah Alhamdulillah urang muji ka Gusti Allah Subhanahu wa taala zat anu maha ghafur anu tos ngahadirkeun urang sadayana di hadiran kulurang-urang. Durayana mudah-mudahan dipanjangkeun umurna ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dijantankeun ku Gusti Allah dijauhkeun tina sagala fitnah dunia barzakhna. Amin. Yang dikuatkeun ku Gusti Allah dina ngabina masyarakatna urang sadayana amin ya rabbal. Urang muji ka Allah teh atas dasar sebab urang teh bunga bahagia. Dina wengi ieu urang dikumpulkeun di tempat anu sangat luar biasa dalam rangka acara menyambut pernikahan tina dulur-dulur urang awewe sareng lalakina terapi pamagetna dengan tujuan satu tunggal di tempat ieu urang adalah nunggalkeun nikah cinta ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Namun eueun dasar cinta ti orang kadu hancur, orang Balapuna, orang Kemplang, orang Kabupaten Pandeglang secara keseluruhan. Moal mungkin lantana aya di tempat ieu ku sebab tadi dia di antara makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala anu dikumpulkeun di tempat ieu adalah makhluk anu bakal kenging kabagjan ti Gusti Allah. Aya hiji kaul anu dikakeun ka urang tina perkataan Imam Al-Qutub Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Habib anu tos nyebatkeun ka urang bahwasannya apa kata beliau, ma faza qaumun illa bimaqamil faiz. Moal bahagia eta hiji kelompok kaum, moal bahagia hiji kelompok jelema sareng keluarga keturunanna anu di mana marantena sadayana dikumpulkeun di tempat-tempat anu bahagia, jelema eta bakal mendapatkan kebahagiaan di Gusti Allah Subhanahu. Hadir banyak orang kadu hancur sadayana nu aya di dieu kumpul sadayana bunga tante. Bahagia tante. Insyaallah orang dibahagiakeun di dunia, dibahagiakeun di akhirat. Sebab urang teh di samping urang mayakeun perayaan eta akdun nikah, di samping eta ieu adalah masih di bulan Rabiul Akhir. Rabiul Akhir anu urang teh tos terang santos Rabiul Awal, Rabiul Akhir. Ieu mah urang kadang-kadang nyahoana teh kana bulan-bulan nasional wungkul. Dewa-dewa anu disembah ku para imam Majusi, disembah ku Nasrani, disembah ku Yahudi. Ya Januari apal, Februari apal, Maret apal, Desember apal, kemudian bulan Oktober apal, tapi teu saeutik orang Pandeglang teu hafaleun kana bulan-bulan nu tos disyariatkeun dina syariat agama Islam. Bu, saya tanya kepada ibu-ibu, agama Islam bulan kahijina bulan naon, Bu? Bulan bulan Muharram. Sebab kunaon loba nu apal kana bulan nasional gajihan nu diudag, gaji salakina nu diudag, betul? Sunatan, mohon. Ya salah sakeureun tapi sunatan salah ngondang juga. Atau salah hadir abdina. Nah geus maka kitu hadirin hadirat anu dimuliakeun ku Gusti Allah. Di dalam acara khitan yang sangat luar biasa ini, ketika di mana kita dikumpulkan, kita berada di bulan Rabiul Akhir, di mana orang teh disebutkan dalam agama Islam Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Tsani. Sasarangan sadayana baca ku sadayana Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Syaban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah dan Dzulhijjah. Itulah nama 12 bulan Islam. Orang kedua
banjur teapalen saparona. Innalillahi wa inna ilaihi. Apa bulan Islam apa? Ayo sekali deh. Muharram, Safar, Biul wal Rabiul Akhir, Jumadil Akhir, Rajab, Syaban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah dan Dzulhijjah. Itulah nama 12 dan Islam. Sidana Nabi, Sidana Nabi, Sidana Nabi, Sidana Nabi, Sidana Nabi, Sayyiduna Nabi, Sidana Nabi, Sidana Nabi, Sidana Nabi, Sidi Muhammad Amin Qutbi Habibin Nabi, Sidi Muhammad Amin Habibin Nabi, Amin Habibi Amin Qutbi Amin Qutbi. Nangis bahkan orang dikumpulkan di bulan Rabiul Akhir. Bulan Rabiul Akhir adalah terjadi sesuatu yang sangat heroik. Kayak orang sambungkan karena kejadian perkara masalah hitam, di mana di bulan Rabiul Akhir orang besok kenal bahwa di bulan tersebut adalah bulan dilahirkan jelema anu memiliki karomah yang sangat luar biasa. Anu mana kita dibaca di pelosok dunia, bahkan mancanegara mengenal dengan beliau. Sahabat telah namina Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Geus ade bae Jailani bae. Jailani ge ha. Syekh Abdul Qadir Jailani anu sangat luar biasa. Anu di mana beliau adalah ulama anu memiliki karamah di Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lain ku sebab mantena teh ngagaduhan ilmu di Gusti Allah karena berkat ibadahna, tapi si Abdul Qadir Jailani ngagaduhan karamah di Gusti Allah sebab ibadahna di ilmuan, sebab salatna di ilmuan, sebab wuduna di ilmuan. Urang mah dek ribuan kali salat, urang mah dek ribuan kali wudu, urang mah dek ribuan kali zikir ke Allah Subhanahu wa taala. Mantak moal turun karamah ka urang sadayana sebab urang rata-rata ibadah teu makean kanu ngaranna geus sama kitu ilmu penting teh Pak. Ilmu butuh teh Pak. Ilmu wajib teh Pak. Wajib. Makanya hadirin hadirat yang dimuliakan Gusti Allah Subhanahu wa taala, siksaan jelema anu cinta ka ilmu Allah bakal cinta ka mantena. Sebab zikir butuh dengan ilmu. Lain ileg-ilegan ka kiri ka kanan ka dada teh nyaho kaifiat zikir doang kumaha. Lain salat kan wudu ka sakaca perut pasir ka baju-baju ka pakaian bukan seperti itu. Tapi zikir yang baik, salat yang baik, wudu yang baik adalah wudu anu disertai dengan ilmu-ilmu agama Allah Subhanahu wa taala. Makanya diketan majelis ulama, makanya diketan majelis kiai. Ieu mah urang sing pupurisan kadang-kadang lamun kiai aya pengajian pura-pura jadi huntu, aya pura-pura jadi huntu. Pura-pura asup angin setiap minggu aya, pura-pura asup angin. Pura-pura jadi botol setiap minggu aya, setiap minggu aya. Aya sadaya lagi segam penuh dengan kepura-puraan demi untuk menghindari dari setiap perbuatan-perbuatan kehadiran anu padahal di jerona aya karamah kemuliaan di Gusti Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat anu dimuliakan ku Gusti Allah. Allah nyiptakeun langit dan bumi eta berpasang-pasangan. Maka di antara pasti lamun aya wengi isukan pasti aya siang. Setiap aya hewan pasti aya tumbuhan. Setiap aya awewe pasti aya lalaki. Semua Allah ciptakan berpasang-pasangan. Keun urang sadayana anu aya di dieu anu ngupikeun anu jauh ti majelis ulama, anu tilok ngalaksanakeun ibadah salat, anu salat tilok dek kailmuan kana salatna, anu wudu teh kailmuan kana wuduna. Eta sabenerna mah perbuatan urang lain ngabolim ka Gusti Allah tapi ngabolim kana diri urang sorangan. Hal jazaa'ul ihsani illal ihsan. Setiap perbuatan hade, setiap perbuatan bagus bakal dibaga balas bagus ke Gusti Allah Subhanahu wa taala. Namun perbuatan yang goreng
maka ketika dirjaga di akhirat. Maka hadirin hadirat yang dimuliakan Gusti Allah, Allah teh mencintai urang sadayana sebab urang dijadikan umat baginda Nabi urang Nabi Muhammad. Namun orang lain jadi umat Rasulullah akan diapakan kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita bukan umat Rasulullah, mungkin kita sudah mendapatkan siksa dari Allah Subhanahu wa taala. Allah masih menanti-nanti tidak siksa nanti Gusti Allah. Sebab orang teh dijadikan umat baginda Nabi urang Nabi Muhammad. Hadirin hadirat yang dimuliakan Gusti Allah, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani mantena anu memilikannya eta 1 juta karamah dina awak. Anu di mana karamat beliau teh adalah karamah zahirah masyhurah. Karamah anu zahir, karamah anu masyhur. Anu di mana zaman baheula Pak pusakalian namun kuari urang nyebut ngaran Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani tengah gaduhan wudu, maka pada saat eta tangkorak beuheung urang bakal disapatkeun ku malaikat Israil alaihi salatu wasalam. Ini karamah yang sangat luar biasa. Ia karamah yang dipastikan ke Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tapi Syekh Abdul Qadir Jilani ngadoa ke Gusti Allah. Syekh Abdul Qadir minta ke Gusti Allah Subhanahu wa taala agar senantiasa bukan seperti ini memuliakan seorang wali, wahai Allah. Saya tak mau umat-umat Muhammad mati karena nyebut ngaran aing teu boga wudu cek Syekh Abdul Qadir Jilani. Hadirin hadirat yang dimuliakan ke Gusti Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika di mana Syekh Abdul Qadir Jilani dikatakan dalam syairnya, akrimul ulama fa innahum indallahi kurama. Anjeun sadayana lamun hayang menang kemuliaan di Syekh Abdul Qadir Jilani, hol tiap tahun dilaksanakeun kurang, hol tiap saat dilaksanakeun kurang. Teu aya cinta ka ulama, teu aya cinta ka kiai, teu deukeut ka majelis ulama, teu deukeut ka majelis kiai, teu daek ka haji, teu daek nimpa ilmu agama Allah Subhanahu wa taala. Maka jangan salahkan ketika di mana Allah anu bakal ngajauhkeun urang tina rahmat, tina keberkahan, tina maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Panjang lebar hadirin hadirat yang dimuliakan Gusti Allah, bahwa ketika disampaikan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, sayati zamanun ala ummati yakiruna minal ulama fayabtalihumullahu bitalati baliyat. Sebab ieu urang teh ayeuna sadayana baik peuli, baik kanu mana, baik balakuna, baik kanu hancur, baik disomong kabeh merasakan krisis akidah. Krisis akidah, krisis mahabbah, krisis cinta, krisis pemahaman. Maka dia disampaikan supaya orang-orang krisis, supaya hidup orang hayang bagja, supaya hidup rumah tangga orang hayang sakinah, mawaddah warahmah, supaya anak orang dijantankan anak anu soleh, lain anak anu bangkawara, lain anak anu ngalawan ka indung bapana, lain anak nu sok maksiat, lain anak nu ngalaksanakeun judi dan perbuatan itu sejena. Maka disampaikan kunci Rasul sallallahu alaihi wasallam, naun sahur pangandikan Nabi, sayati zamanun ala ummati, nanti akan datang cek Rasul sallallahu alaihi wasallam di umat di zaman aing nyaeta umat eta teh ngalakukeun banyak hal-hal anu sifatna kaluar tina syariat agama Islam. Banyak hal-hal yang menentang syariat agama Islam. Hal tersebut diantaranya adalah mereka ketika dur aya pengajian di majlis kiaina, dur aya pengajian di masjidna, dur aya pengajian di musolahna, yafiruna minal ulama, marantena maranehna ngajauhan di majlis ulama. Ayo pura-pura nyeri huntu bae, ayo pura-pura nyeri beuteung bae, ayo pura-pura nyeri awak bae, ayo pura-pura carape bae karena geus di sawah geus nandung jeung sajabana. Padahal eta cek Rasul sallallahu alaihi wasallam, eta adalah ujian umat-umat akhir zaman. Dan rugina urang lamun jauh di majlis kiai, rugina urang lamun tengah ngaji ka para ulama, rugina urang lamun tengah ngaji ka para ustaz setempat urang. Maka Allah bakal merek cobaan tilu, cobaan ka urang sadayana. Hayang dibere cobaan ku Gusti Allah, hayang ta'alim, hayang musibah, hayang menang anugerah, hayang menang musibah, hayang menang berkah, hayang menang musibah, hayang menang indah. Pasti kabeh hayang indah, hayang menang anugerah, ogah menang musibah, ogah menang ujian di Gusti Allah. Tapi kalakuan orang serangan anu ngadegetan kana diri urang untuk senantiasa Allah melimpahkan musibah kepada kita sekalian. Maka mudah-mudahan dengan kita semua ini lu kumpul di tempat yang jauh dari segala musibah cobaan di Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal hadirin hadirat anu dimuliakan ku Gusti Allah. Cobaan naon eta nu tilu bakal diberi ku Kanjeng Nabi dan sampaikan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Cobaan nu kahiji, ulaha yarfa'ullahu darajatan min kasbihim. Ulaha yarfa'ullahu al-barakata min kasbihim. Anu pertama, urang rugi jeung jauh jeung majlis ulama.
Urang tilok ngaraji kena urang kadung lamun daya para kiai para ulama, di mana ulama-ulama urang terser nganturkeun urang ka mana ayeuna Mama Ahmad, ka mana ayeuna Mama Haji Wase, ka mana ayeuna Mama Haji Asep, ka mana ayeuna Mama Abiyati Miati, ka mana ayeuna Mama Abiyati Santri, tinggal bocek-bocekna model budak doang kieu bocek asup cengkeh warekna, anu pangleutik-leutikna, anu panghina-hinana, anu kan bisa ngomong doang belum tentu bisa mempraktekkan daripada apa yang saya sampaikan. Maka untuk itu hadirin anu dimuliakeun ku Gusti Allah, jelema anu pangrugi-rugina jauh di tempat pengajian-pengajian kiaina, ngahindari kana kiai-kiai di tempatna, di antara Allah bakal mere musibah nu kahiji eta bakal mengangkat keberkahan tina pengkasaban maranehana. Hayang diangkat keberkahanna hayang. Nu ngojek-ngojek duitna beak bae. Hayang doang kitu. Nu jualan bakso duit basona beak bae terkumpul hayang doang kitu. Nu gertani tarina ganjur jeung hama bae hayang doang kitu. Sebab naon? Urang saeutik anu cinta ka ulama, urang saeutik nu jauh rek tanya ka ulama. Ari zaman baheula mah hadirin hadirat anu dimuliakeun ku Gusti Allah, cerita daripada saya punya abah, beliau meninggal usia 78 tahun. Beliau mengatakan kepada saya, "Sep, zaman baheula mah ieu endek tani, endek dagang bae ge naranya ka kiai poe naon bagusna kuari aya nu kitu tara." Ayo begitu tara, kiai jualan nu bagus poe naon kiai aya begitu, kiai tandur nu bagus poe naon kiai aya begitu. Geus urang mah kabeh jadi kelompok jelema nyanyahoanan, urang mah kabeh jadi kelompok jelema anu sok tahu dina kehidupan urang sapopoe, terek katanya terek ngaku ka kiai, terek nanya ka ustaz tentang kaifiat tandur yang baik seperti apa, tentang kaifiat sholat yang baik seperti apa, tentang kaifiat dagang yang baik seperti apa. Karena merasa diri kita ini sudah cukup banyak ilmu dan segala macamnya, anu padahal mah hasil tina eta teh mengangkat tina keberkahan anu bakal dipasihkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh akhirna mikir orang anu hancur sadayana orang peuli sadayana anu aya di dieu nyaeta bahwasana oh keberkahan abdi pantesan leungit horeng abdi jauh ka kiai. Berkah abdi pantesan leungit horeng abdi teu cinta ka ustaz. Berkah abdi pantesan leungit horeng abdi aya penghinaan seutik goreng hate kiai, setik goreng hate kan ngaran ustaz. Maka eta nu bakal nurunkeun musibah kana urang doang. Mending lamun urang doang meunang musibah ti Gusti Allah, eta musibah bakal ngabaliduan, bakal turun temurun ka sampai anak turunan urang, pamajikan anak urang bakal kahibaran sebab kalakuan dosa-dosa urang anu tos ngalakukeun perbuatan dosa. Tobat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan tobat urang ditampi ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Musibah anu kadua hadirin hadirat anu dimuliakeun ku Gusti Allah, nyaeta Allah bakal mengangkat kasab tina keberkahan mandat pengkasaban bakal diangkat ku Gusti Allah. Musibah anu kadua anu bakal dipasikeun ku Gusti Allah karena jelema anu ngajauhan majlis-majlis kiaina, majlis-majlis ustazna adalah musibah yusallitullahu alaihim sultanan jairan. Allah bakal nyampurkeun kana masyarakat setempat eta anu acuh ka kiaina, anu acuh ka ustadna, pemerintah yang tidak bijaksana. Ini hati-hati. Urang teh ulah nyalahkeun lurahna, urang teh ulah langsung nyalahkeun gara-gara camatna, urang kadang-kadang nyalahkeun gara-gara bupatina, urang kadang-kadang nyalahkeun gara-gara gubernurna. Maksiatan orang ulang loba kesalahan, loba kesalahan, loba kemaksiatan, loba kemungkaran ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kalakuan urang teh pangbeukina tutunjuk ka batur ogah nunjuk ka diri sorangan, betul atau tidak? Kertasnya bagi Pak Musa kalian pamajikan pasnya jeung pamaji salakina eta lolobana salaki nyalahkeun pamajikan, betul Bu? Eta lamun pamajikan nasehan salakina nu salah pamajikanna, eta nu nyalahkeun sal pamajikanna ta salakina pamajikan loba nyalahkeun salaki loba nyalahkeun pamajikan loba nyalahkeun salakina. Omah eta ngarasa dirina salah sorangan. Oh, ieu salah aing, ieu kakurangan aing, kahilafan aing kurang takdim ka salaki, jeung salakina aing ge salah, aing loba salah ka pamajikan, loba kabohongan pamajikan, loba nyumputkeun duit di handepeun karpet supaya ulah kanyawan ka pamajikan. Maka hadirin hadirat anu dimuliakeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, maka paling beruntung eta jelema anu bisa berintrospeksi diri, nyalahkeun dirina sorangan, ulah sok tong loba nyalahkeun batur sebab urang ge jelema anu seueur khilaf, seueur kasalahan. Maka pantes urang teh jauh ka ulama, akhirna Allah masihkeun ka urang
pemerintahan lurah jeung sajabana yang tidak terlalu bijaksana, yang tidak terlalu mementingkan terhadap hak-hak rakyat masyarakatnya. Dan mudah-mudahan urang-urang seperti demikian. Amin ya rabbal hadirin. Allah musibah anu katilu lamun urang jauh di majelis kiai, di majelis ulama, nyaeta Allah bakal ngaluarkeun urang di ghairi imanin, dengan tanpa membawa-bawa keimanan. Artinya naon? Urang bakal dimautkeun dalam keadaan suul khotimah, urang bakal dimautkeun dalam keadaan goreng, urang bakal diwafatkeun dalam keadaan fasik. Man mata 'alal fasik, sajelema anu maut dalam keadaan fasik, wal munafiq wal kufar, sajelema anu maut dalam keadaan kafir, maka eta jelema bakal asup kana neraka, nyicipan kana neraka Allah Subhanahu wa taala. Saya yakin hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, sekelas Abu Nawas sampai nyen sair hilas tulil firdausi ahlan, hilas tulil firdausi ahlan, wala aqwa ala naril jahimi, fahabni taubatan wa fi dhunubi fa innaka ghafirud dzambil azimi. Anu sok diselawatkeun ku ibu-ibu, anu sok diselawatkeun setiap Jumat santos tamu sabaat ilahi rasulil firdausi ahlan. Neraka Allah Subhanahu wa taala. Urang turun Abu Nawas lain, keluarga Nabi lain, anak kiai, anak abuya lain, anak abuya, anak kiai saya tidak ada jaminan bisa masuk dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Masih ada makhluk Allah yang berani mungkar, yang berani maksiat, yang berani mencabut hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala. Ruang panggeueuna panggeulana asup ka surga Allah Subhanahu. Inna lillahi wa inna ilaihi. Aya bae sujud lamun terboga penyakit, betul. Aya bae sujud ke Allah lamun terboga masalah, betul. Nah, geus kuranglah disipatan ku Gusti Allah dina Al-Qur'an kumaha pamanika Allah. Wa idza massal insana dhurru ta'ala bi jambihi qa'idan aw qa'iman falamma kashafna 'anhu dhurrahu marra ka'an lam yad'una ila dhurrin massahu. Kalakuan urang kabehan disebut ku Gusti Allah idza massal insan, setiap jelema lamun dibere hiji cobaan ku Gusti Allah, dibere hiji kasusah ku Gusti Allah, ulahkeun kasusah cobaan hutang piutang anu sampai ngekek beung maranehanna. Ketika sakit gigi saja, ketika sakit perut saja anu sangat luar biasa, maka pada saat eta anu disebut ku urang aran Allah Subhanahu wa taala. Anu disebut ya Allah, ieu betul kula diri amat. Ya Allah, ieu buntu kula diri amat. Ya Allah, sirah kula diri amat ya Allah. Allah yang disebut sama kita, lagi berdiri ingat sama Allah kalau lagi susah, lagi berdiri ingat sama Allah kalau lagi susah, lagi berdiri ingat sama Allah kalau lagi punya hutang, lagi berdiri ingat sama Allah kalau sedang tertimpa rasa sakit yang sangat luar biasa dengan penyakitna hiji. Falamma kasyafna anhu dhurrahu, lamun eta hutang piutang nantos dibere jalan keluar, seletik-seletik kumanehna hutang nu ngabelit kana beheunna geus mulai dibayaran, puntuna geus mulai rada cager, beuteungna geus mulai rada cager, sirahna geus mulai rada cager. Didinya urang nu rajin sujud, didinya urang nu kadang-kadang tergantung ingat ke Allah, tertiup ingat ke Allah, tersujud ingat ke Allah, teksari ingat ke Allah. Barang mulai rada lengang dari setiap masalah cobaan di Gusti Allah na marro, penyakit ulang teh sok marro, sok lumpatnya jauh di Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bahkan yang lebih parah, urang kadang-kadang poho bahwa urang teh nu nyageurkeun adalah Gusti Allah Subhanahu, anu ngajadikeun lurah Gusti Allah Subhanahu, anu ngajadikeun bupati Gusti Allah Subhanahu. Ulah ninggalkeun Allah, ulah jauh di Gusti Allah. Lamun urang lain ditulungan ku Gusti Allah nalika keur susah, deketan Allah keur senang, deketan Allah keur bunga, deketan Allah keur bagja. Urang mati
kalau masalah dengan Allah dan bunga terseetik jelema di antara urang poho ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Betul atau tidak? Betul atau tidak? Makanya saur panganika baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu nikahkeun ka urang. Saur kumaha saur panganika Nabi, ta'arraf ila Allah fil raha ya'rifka bis syiddah. Kenali Allah, dekati Allah fil raha, dalam keadaan anjeun bunga, dalam keadaan anjeun senang, dalam keadaan anjeun bagja. Ya'rifka bis syiddah, maka Allah bakal nurungan aranjeun sadayana nalika anjeun dalam keadaan susah. Ieu kunaon urang kadang-kadang tersusah ge ganti ditulung ku Gusti Allah. Jawabannya adalah urang mah deuketna ka Gusti Allah saat susah lain senang. Maka ketika senang urang poho ka Allah geus teu saeutik, lamun hajat-hajat urang teu dijawab-jawab ku Gusti Allah. Aya nu geus ngadoa satahun nu kamari tan dijawab ku Gusti Allah. Nu geus ngadoa 2 tahun kamari tan dijawab ku Gusti Allah. Nu ngadoa ka Gusti Allah 3 tahun kamari tan dijawab bae. Sebab kunaon urang mah lolobana rata-rata jelema di urang ngadeukeutan ka Gusti Allah pada saat dalam keadaan susah, bukan dalam saat keadaan senang. Insyaallah orang sadayana aya di dieu mudah-mudahan setelah mendengar nasihat ini urang bisa deukeut ka Gusti Allah, urang bisa tobat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, bisa kembali ke jalur syariat agama Islam. Anu geus urang jauh apleng-aplengan ka dieu ka ditu ngaprak ka sawah, ngaprak ka kidul, ngaprak ka leuweung, ka dieu jeung ka ditu jeung sajabana kembali lagi kepada Allah, kembali ke jalur syariat agama Islam. Sakumaha caur Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani menyatakan kepada kita, man salaka ala tariqatil aslaf nafa, saha jelema anu ngambah dina tariqat kiaina anu baheula, dina tariqat kolot-kolotna anu baheula, dina perjalanan jelema-jelema anu baheula anu ngajarkeun kana manehna nafa, ilmuna bakal dibere ilmu napak. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, ilmu napak sancak eueuhna naonan daripada ilmu napak tilas. Ilmu saeuti angin eueuhna naonan tibatan ilmu napak tilas. Ilmu sapu jangan tidak ada apa-apanya daripada ilmu napak tilas. Ilmu napak tilas adalah ilmu warisan leluhur kita, warisan abuya-abuya urang, warisan kiai-kiai urang anu memang sudah semakin banyak ditinggalkan oleh para masyarakat, oleh para santri dan ustaz-ustaznya, karena mereka dilalaikan oleh sifatnya dunia sehingga ngajauhkeun marantana jauh di Gusti Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat yang dimuliakan Gusti Allah. Jadi di mana ketika disampaikan dalam satu ayat Al-Qur'an Allah terus mendikahkeun eta kalimat yaitu tentang warisan Allah Subhanahu wa taala, mewariskan tentang ayat-ayat khitan. Tsumma auhayna ilaika an tattabi' millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Nah, ulah ningali tina perjalanan khitan. Pertama kali anu ngalaksanakeun khitan motong kuncup bobogaan lalaki. Anak urang teh adalah Nabi Ibrahim alaihi. Nah, geus eta hukum khitan teh hukumna sunnah anu dipukuhkeun bahkan bisa jadi nisful wajib. Sunnah yang mengikuti daripada perjalanan Nabi Ibrahim sallallahu alaihi wasallam. Ketika Allah sampaikan tsumma awratna ilaika an tattabi' millata Ibrahim hanifa, dan telah kami wariskan kepada engkau untuk senantiasa mengikuti daripada laku-lampah Nabi Allah Ibrahim alaihissalatu wassalam. Hanifah muslimah wa kana minal musyrikin. Nabi Allah Ibrahim adalah pengikut agama Islam. Nabi Ibrahim jelema anu nunggalkeun ka Gusti Allah. Nabi Ibrahim sareng umat-umatna jelema anu nunggalkeun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika di mana ieu aya ajaran-ajaran tertentu dina kalimat tsumma auhayna an tattabi' millata Ibrahim hanifa, bahwa ketika itu telah kami wahyukan kepada engkau untuk senantiasa mengikuti millah teh perjalanan, millah teh laku lampah, millah teh adalah ajaran sah menuturkan kepada baginda Nabi Muhammad adalah ajaran Nabi Allah Ibrahim alaihi. Nah, itu menuturkan kepada Nabi Allah Ibrahim sunat Nabi. Ya, dimana ketika orang teh sok apal nyabutan kelek sunnah Nabi Allah Ibrahim sallallahu alaihi wasallam. Sunnah nyabutan bulu ke kampung eta sunnah Nabi Allah Ibrahim alaihi. Sunnah nyukuran kumis, potongan pagi gunting sunnah Nabi Allah Ibrahim alaihi. Sunnah potongan jenggot rambut panjang teh sunnah Nabi Allah Ibrahim alaihi. Nabi Ibrahim dengan Nabi Muhammad kurungnya jauh. Nabi Ibrahim dengan Nabi Muhammad ribuan tahun jaraknya. Tapi bayangkan Allah merintahkan kepada Nabi Muhammad untuk senantiasa ikut kepada sunnah Nabi Ibrahim. Ini contoh buat orang kadu hancur. Ini contoh buat orang kadu pernah untuk senantiasa tidak meninggalkan daripada laku lampah kiai-kiai yang terdahulu, untuk senantiasa tidak meninggalkan laku lampah abuya-abuyanya seperti mana diajarkan oleh para beliau. Nabi Muhammad
baik seorang nabi anu mulia. Nabi Muhammad bagaimana tidak mulia hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Nabi Muhammad anu disifati ku Gusti Allah Sayyidul Qaunain. Nabi Muhammad adalah pemimpin dua kelompok yaitu jin dan manusia. Nabi Muhammad Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Kemuliaan Nabi Muhammad bahkan Nabi Allah Adam alaihissalatu wassalam ketika anjeunna diturunkan ka muka bumi ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Saat eta Nabi Adam ngadoa ka Gusti Allah, Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Doa ke Gusti Allah, ya Allah, kalau kami zalim, ya Allah kami zalim karena diri kami sorangan. Abdi tebenang adeketan buah khuldi ku anjeun. Fala taqrabu hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin. Jangan sekali-kali kau Adam dan Hawa mendekati pohon khuldi tersebut. Sebab kalau kau dekati dan kau makan dari pohon khuldi, maka kau akan menjadi kelompok orang yang zalim. Singkat cerita diturunkan Nabi Allah Adam ke muka bumi. Nabi Adam diturunkan di negara Hindi. Kemudian Sayyidatuna Hawa diturunkan di kota Jeddah. Maka ketika urang teh lamun ka Mekah pasti transit atau nabi mendarat di Bandara Jeddah. Nah, Jeddah eta mustaq asluhu minal Jeddah. Mustaq lafaz tina Jeddah. Apa itu Jeddah? Jeddah tersebut adalah nenek moyang kita. Pertama kali diturunkan oleh Allah daripada langit ya Allah Subhanahu wa taala, diturunkan di surga Allah Subhanahu wa taala, diturunkan di kota Jeddah. Doakan Gusti Allah, Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ketika itu pula Allah seakan-akan mendiamkan doa Nabi Allah Adam alaihissalatu wassalam. Ingat kata Nabi Adam bahwa di surga Allah tulis kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ketika itu Allah doa Nabi Adam diganti oleh Nabi Adam, Allahumma bihaqqi Muhammad, wahai Allah dengan haknya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ighfirli dzunubi, semoga Anda dihampura karena segala dosa-dosa abdi. Faghfarallahu Adam. Kemudian Allah ngahampura karena dosa-dosa Nabi Allah Adam. Ku berkahna nyaeta nyebut aran baginda Nabi urang Nabi Muhammad. Segitu agungnya Nabi Adam, segitu mulianya Nabi Allah Muhammad, dimuliakan oleh Nabi Allah Adam alaihissalatu wassalam. Tapi kita lihat hadirin hadirat, ada dimuliakan ke Gusti Allah. Mulia-mulia Nabi Muhammad yang tadi ajarkan ke Gusti Allah untuk ngiring kana millah perjalanan sunnah anu lakukan ku Nabi sebelumnya adalah Nabi Allah Ibrahim alaihi. Geus eta dak makana samti sadayana aya nu jelema memodernan eta modern sadayana ge asluhu tina modern. Modern teh asalna tina modern. Eueuh ngaji mah eueuh modern eueuh. Eueuh kiai mah modern eueuh. Eueuh ustaz modern eueuh. Semua mengikuti daripada ulama salaf, mengikuti daripada ulama terdahulu. Maka ketika di mana Syekh Abdul Qadir Jilani hadirin hadirat yang dimuliakan Gusti Allah Subhanahu wa taala, ketika beliau mulai beranjak dewasa, dikenal dengan kejujurannya, dikenal dengan keilmuannya, karamah anu dohir dan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ketika dalam satu kisah diriwayatkan aya hiji pendeta anu ngabangga-bangga karena Nabi Allah Isa alaihi salatu wasalam. Nabi Isa anu boga mukjizat di Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tiasa ngihirupkeun jelema nu tos maot ribuan tahun. Kemudian Nabi Isa tiasa nyageurkeun penyakit lampang. Nabi Isa tiasa nyageurkeun nyaeta penyakit anu ngaranna epilepsi atau ayang lamun bahasa di dinama. Eta dibangga-bangga tuh seorang wahid. Tuh saya ini punya Nabi Musa, saya ini punya karamah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Allah Isa alaihi salatu wasalam, kepada Nabi kami yang bisa menyembuhkan daripada orang yang punya penyakit lampar, yang bisa menyembuhkan daripada penyakit epilepsi, yang bisa menyembuhkan daripada penyakit daripada orang yang meninggal dunia bisa diundangkan deui. Maka eta Syekh Abdul Qadir Jilani ketika ngadenge perkataan seperti demikian disampaikan ke Tuan Syekh. Kemudian diketan ke Tuan Syekh, pendeta ngacaplak ka ditu manehna ngomong seakan-akan Nabi manehna teh ngagaduhan karamah anu sangat luar biasa sampai bisa ngahirupkeun nyaeta jelema anu maot tos ribuan tahun. Diketan ku Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani ditanya eta ku Tuan Syekh, Tuan Syekh, wahai pendeta, anjeun eta
ngomong doang gitu eta Isa alaihi salatu wassalam Nabi anu dibangga-banggakeun ku anjeun cara ngahirupkeun jelema paehna doang kumaha dijawab ku pendeta ari anjeun saha aing Abdul Qadir Jilani dijawab ku Syekh Abdul Qadir Jilani saya adalah Syekh Abdul Qadir Jilani saya pengen tahu itu Isa ketika membangkitkan orang yang meninggal dunia dia menyebutkan kalimat naon eta Isa maka ketika kita hadirin hadirat anu muliakeun Gusti Allah Subhanahu wa taala dijawab oleh seorang pendeta eta nabi kami yang hirupkeun jelema nu paeh kum biidznillah berdiri kamu wahai mayit dengan izin Allah Subhanahu wa taala Syekh Abdul Qadir leutik biasa kitu mah eta Isa masih pakai kena izin Allah Subhanahu wa taala berdiri kamu mayit dengan izin Allah aing ieu Syekh Abdul Qadir Jilani aing incu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aing turiat Rasul sallallahu alaihi wasallam kata Syekh Abdul Qadir Jilani aing bisa ngahirupan eta kana jelema paeh ribuan tahun dengan izin aing ini adalah orang tua Syekh Abdul Qadir Jilani eta pendeta ngareunghap kaget teu karena ngopi cerita Abdul Qadir Jilani bisa ngahirupkeun kejadian eta jelema nu paeh ribuan tahun dengan izin manehna anu pada hakikatna mah izin Allah akhirna eta Tuhan Syekh Abdul Qadir Jilani dibawa ka ieu kuburan ke 100.000 tahun di dalam kuburan Syekh Abdul Qadir berdiri di depan kuburan tersebut kemudian beliau mengatakan ya amwat ya mayyit kum biizni wahai mayyit anu aya di dalam kuburan hudang anjeun dengan izin saya faqamal mayyit akhirnya mayit tersebut berdiri dengan tegapnya dan kemudian menghadap kepada Tuhan Syekh Abdul Qadir Jilani mayit eta bisa hudang dengan izin Tuhan Syekh Abdul Qadir Jilani anu pada hakikatna eta adalah izin di Gusti Allah Subhanahu wa taala hadirin hadirat yang dimuliakan Allah orang mulia urang nu sok maca manaqib Tuhan Syekh Abdul Qadir Jilani baik maca Syekh ataupun maca kitab Zaini atau Lubabul Ma'ani anu dijerona ke aya keberkahan di Gusti Allah Subhanahu wa taala maka insyaallah dalam anu hadir maulid insyaallah dalam anu hadir acara haul insyaallah dalam anu hadir acara-acara mulia semacam demikian ia anu bakal membuka kana urang sadayana keberkahan kerahmatan kemaghfirahan pengampunan di Gusti Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal hadirin hadirat ahli muliakeun Gusti Allah eta keilmuan Tuhan Syekh Abdul Qadir Jilani la tuhsa wa la tuhmad keilmuan Tuhan Syekh Abdul Qadir Jilani la tuhsa anu teu bisa dihitung karamatna hiji per hiji lamun dihijikeun mulai sampai jam 12 leutik siap atau tidak siap atau tidak sampai jam 12 leutik siap dan teu pulangna teu siap maka kita hadirin hadirat yang dimuliakan Allah dari kemuliaan Tuhan Syekh Abdul Qadir Jilani maka dikatakan dalam satu kisah beliau menyebutkan man qara'a ala tarihi dakhala jannah saha jelema anu maca nyejarahkeun tentang riwayat abdi menceritakan tentang sejarah abdi ke Tuhan Syekh Abdul Qadir Jilani eta anu bakal ngadadikeun cukang lantaran urang sadayana bakal asup ka surga Allah Subhanahu wa taala hadirin hadirat anu dimuliakeun Gusti Allah Subhanahu wa taala ya urang maka bege tukang ziarah ja urang maka bege tukang maca manaqib ja urang maka bege tukang melaksanakan perayaan Maulid insyaallah dengan begituna mudah-mudahan urang sadayana lain hanya dikempelkeun di dunia dengan dalam keadaan bahagia kin di barzakh ke urang mudah-mudahan dibacakeun Gusti Allah Subhanahu wa taala sebab urang jangan sebagai bakal menghadap ke Allah bakal maut semua orang bakal meninggal dunia makhluk Allah bakal menghadap kepada Allah apa isi arti dunia ketika kita sudah meninggal dunia maka meninggal dunia adalah peringatan yang paling baik urang diingatkan penting ieu bahwasanya ieu urang sadayana kudu kembali ka rel jalur syariat agama Islam urang sadayana kudu kembali kana jalur-jalur anu diajarkeun ku ulama-ulama urang anu baheula supaya senantiasa disolong kembali ke dalam keluhurannya lalu hancur kembali kepada keluhurannya pemikiran kembali kepada keluhurannya perilaku kembali kepada keluhurannya kadumanah kembali kepada keluhurannya masyarakatnya masyarakat yang gemah ripih repeh rapih loh jenawi insya Allah gara-gara masalah lurah ge para saya inna lillahi wa inna ilaihi saya itu yang berantem gara-gara lurah musibah tidak musibah tidak musibah tidak musibah geus urang masadayana abdi kudu dulur kamari nyalon eleh alhamdulillah marah tadi henteu marah tenawan kecewa henteu ceurik henteu di kamar doang ceurik nangis maka begitu hadirin hadirat ali muliakeun Gusti Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan
ya urang-urang aya di urang yaya. Mudah-mudahan di suatu saat oke anjeunna calon deui, mudah-mudahan lamun aya izin ti Gusti Allah Subhanahu wa taala dipastikan kemenangan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sebab urang sadaya teh sebagai pemilih anjeunna anu suatu saat anjeunna teh adalah jalmi anu insyaallah bisa dipertanggung jawabkeun ku urang sadayana. Ini lurah yang sangat kenal dengan saya, sangat dekat dengan saya. Jadi memang lurah yayan ieu teh lain memang deuketna karakuari lain tiba baheula. Deuketna lain ku papada boga pamajikan. Lain. Tapi tiba baheula anjeunna deuketkeun kula insyaallah. Anjeunna aya naon ge curhat ka kula, anjeunna aya naon cerita ka kula tentang keluh kesah kehidupannya. Ternyata kula ge boga keluh kesah kehidupan kula. Akhirnya kami saling-saling sama-sama curhat insyaallah. Geus makanan begitu nah insyaallah bulan jeung Senin malam Selasa arek ngarayakeun haul perayaan haul Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani. Abdi ngulang ka sareng orang Kaduhandur, ka sareng orang penyiaran, ka sareng orang penanti anu nguping acara ieu dina wengi ieu. Abdi ngulang ka sareng ngeun moal di suratan bade ngayakeun haul Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani anu bade dihadiran ku Habib Idrus bin Abdullah Idrus Tiaman. Ya, Tiaman, kita orang jauh. Namun orang Cisolong, orang Kaduhandur yang benar, insyaallah esokan malam Selasa tiasa hadir, mudah-mudahan tiasa hadir, amin. Kira-kira saya tanya, siap hadir tidak? Siap hadir tidak? Insyaallah. Eta acara di majelis almarhum Abah Abdi Awasi almarhum anu bade ngayakeun haul Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani. Abdi ketua panitiana, insyaallah sadayana bakal dijamu ku abdi anu hadir ka ditu ari cai-cai tiis dina wadahan kana beusi mah aya insyaallah. Siap hadir siap kadulur jeung kula takbir. Hadirat yang dimuliakan Gusti Allah, diantos sekali di kasuntinganna Senin malam Selasa abdi bade ngarekeun haul. Salam ka Ustaz Wes Korni, salam ka Ustaz Yaya sadayana anu setiasa pamit dina dinten ieu, dina wengi ieu setiasa hadir, setiasa mampir. Mudah-mudahan dihampura ku sadayana, mudah-mudahan urang sadayana dikumpulkeun ku Gusti Allah dina raya acara insyaallah bulan Januari awal. Abdi bade ngadamel istighosahan litin kumaha kiai kumaha lurah yayan bae diaturna bade ngadamel di mana. Kurang hadirkan para habaib, para tubagus, para sayyid, para surafa dan bakal hadirkan di tempat dia di mana acara eta mah kumaha lurahnya yang baik insyaallah. Nanti saya minta dukungannya orang Kaduhandur, orang di Solo seluruhnya minta dukungannya. Ini adalah syiar agama Islam, bukan kampanye partai politik, bukan kampanye lurah, bukan kampanye bupati, bukan. Tapi lamun aya mepet seutik tentang lurah mah wajar. Nu ngabiaya lagi lurah ya. Takbir. Mudah-mudahan raya dipanjang ke umur aku Gusti Allah. Urang wae dipaehan lurah model urang kieu mah. Sampai kali kurang lebihnya saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.